di cicing cicing. Iya boteng budayut kia mana euy? Ngahakan duit korupsi koplok. Babal. Si penjilat ku di cicing Kang. Pangecut sia teh. Labina-bina teuing beunghar ku pamere anyen ginding ku pamuji. Labina-bina teuing jadi apalatur nagara teh didinya teh jadi penasihat raja euy. Lamun didinya jadi penasihat raja, mana kudu ngomong salah ku salahna, bener ku benerna. Hideung ku hideungna, beureum ceuk beureumna, ngadek saplekna, nilas saplasna. Siapa agama tadi pake kedok koplok? Igig-igig santri, legek-legek di pasantren, tapi harapun raja teu wanis yang ngarungalkeun hukum anu saujratna. Ngakan duit rakyat sia. Hayang kapake ku raja nepi ka ngahalalkeun segala rupa cara. Teu nyaho duit nagara, teu nyaho duit rakyat, dileg-leg ku sia barokana moal melagna ti koro. Labina-bina teuing jadi pamingpin teh si lain. Jadi apalatur nagara teh geus tingali ayeuna rakyat katalang sarak gara-gara sia, gara-gara ulahna uwa aing. Ku sia diantep, ngadon dipuji-puji. Ngadon diantir, ngadon diagung-agung kesalahan si wate. Didinya teh jeung si wate dilir ibarat supir jeung kenek. Lamun supir oleng bejaan ku ente, bro. Daraya tuh katalang sara mah koplok. Leheng kenek ti soleda tukang channel rugi ukur pribadina, tapi lamun ti soleda lampahna pamimpin rakyat anu teu paes teu meuleum ka babawa. Eta teu cara keur hayangna sia ka rakyat teh. Saat can dipilih jadi apalatur nagara mah deukeut babatok sia ka rakyat teh. Dina mangsa kampanye mah daek ulin ka kampung-kampung ente teh euy. Tebar pesona ka rakyat teh aing geus ngajedog jadi pamimpin ngadon ngahianat ka rakyat. Mana janji mane? Aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah, tapi geus ngajedog jadi pamimpin teh aling sa ka rakyat. Ngadon ngabela golongan, ngadon ngabela si uwa. Koplok sia. Mikir goblok. Tingali rakyat. Dan siapa digaji teh sebenarnya ku rakyat. Mana teh digaji ku rakyat, dijenengkan ku rakyat, diangkat harkat darajat ku rakyat, tapi karena rakyat siak itu. Ulang tarima ka rakyat itu patut koplok. Terus digerakkan makang dah terefahi aing malah. Panungtungan aing hayang budal ya. Kabina-bina teuing. Presiden yang wakil presiden luhur mana siapa angkatnya? Luhur presiden. Luhur presiden. Iya. Gubernur yang wakil gubernur. Luhur gubernur. Bupati yang wakil bupati. Luhur bupati. Rakyat yang wakil rakyat luhur mana? Luhur rakyat tuh goblok luhur rakyat. Mata kuliah gede babat. Tau harapun rakyat teh siate. Bina-bina ting tos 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 cicing Kang tuman cina kahartian ta si koplok teh penjilat teh jelema teh ye bina-bina ting ngaronna urang ngaronna kedarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayat dapat cabaya tengah peti kerjara lempin parora ayatunya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe
mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Ya kali deh channel Bos Nirvana lur, thank you. Dipikir-pikir mah aing mati konyol lamun di dieu wae. Ki Adi, Kang, tadi sakedap urang badami jeung Akang Ki Adi. Sarkang lain dipikir-pikir mah urang di dieu wae jiga nakri teu dibere dahar dibere nginum oge sapoe sakali eta gengan satengah gelas rajeun dibere dahar make jeung pinuh ku bangsal eureuleu pan ileug deui urang teh Ki Adi. Lila-lila majigana urang bakal mati konyol lamun aya di dieu. Terus kumaha? Ya wayahna we atuh ayeuna mah urang milu perang. Tidak. Mending pae di dieu adi mah jeung tibatan adi kudu milu perang ngabelaan si Warahwana. Hancurna negara Alengka Dwirja Kang Apan Sidik eta kupolahna ua urang Rahwana. Semohon eta. Pikir ku Akang. Eta teh karep pribadina manehna teh maling Ibu Sinta. Kare-kare ayeuna urang rek pipiluan kana perang sarua jeung gelona Kang. Teu hayang. Leuwih hade adi mah pae di dieu Kang nepi hade buruk di dieu jeung tibatan adi kudu milu perang ngalawan batal rama ngabelaan si Uwa nehi tralala trilili. Teu hayang adi ngocorkeun getih keur si Uwa. Lebar. Pikir ku Akang. Nah tega urang ayeuna pamadegan urang rek digadekeun kana kabiadaban si Uwa. Ya, sobi. Ngabelaan Bikang. Pikir, Bro. Sok pikir ku Akang. Nya sok mangga, siapkeun heula. Sok. Aswani kumba-kumba aswani nuju badanten ngeunaan kaayaan negara Alengka Dwirja. Dua putra Kumbakarna iwari badanten ngeunaan kaayaan negara Alengka. Iya geus. Sok Kang bade milarian alesa naon deui Akang. Ayeuna bayangkeun ku Akang lamun urang ayeuna milu perang ngalawan Batara Rama ceuk musuh teh ieu teh bakal disakompet daunkeun urang jeung si Uwa. Nah bade ngeunah urang ayeuna ngabela ngabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa. Ngabelaan naon si Uwa sirik si Uwa nusaraka ieu perang Rama jeung Rahwana teh ieu teh alasan si Uwa bet maling awewe batur. Maling pamajikan batur ari maling teh pandosa. Maya urang kudu ngabelaan jelema nu gebobolokot ku dosa. Sok bayangkeun ku Akang. Tuluy.
Mangkani si Wate sampai wirhiji jadi Raja Saraka, Raja Biadab, Raja Mukmak-Makmak pribadi na tanpa malire karena amanat penderitaan rakyat. Si Wate ayeuna ku urang rek dibela sok pikir ku akan. Adi mah mending buruk di dia di penjara Kang, jeung tibatan adi ngabelaan si Uwa. Alus. Naha atuh ngajak wae? Mending paeh kalaparan adi Kang jeung tibatan kudu ngabelaan rahwana. Alus. Kudu kitu jelema mah kudu boga prinsip. Ngancing emut di. Naon Kang? Sanajan ieu si Uwa karep pribadi tapi ieu parantos nyangkut nagara jeung bangsa. Nagara urang kiwari diancam kaancuran. Warisan karuhun urang baheula. Warisan kolot urang baheula ieu nagara cing emut di kapungkur ngabelaan nagara teh emut beureun adi. Ya nagara alengka merdeka lain menang hadiah ti kaum penjajah. Nagara merdeka lain menang meret tinu ngaranya, tapi jelas ieu teh menang hese, capek, susah, payah, pahit, ketir, lara, balangsa ditebus ku jiwa jeung raga para karuhun urang baheula. Tuh tingali cirina tutungul anu parentul anu tugur di luhur kubur, tetenger anu hempak di taman pahlawan, lain tutungul tempat pemunyungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi harewas beja keur urang sadayana nyata pikeun bajawang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung terpuji. Sumohon adi ge apa? Ngancek akang ieu parantos nyangkut nagara jeung bangsa. Nya akang bade kena kitu lamun urang ayeuna nganteng ngalawan urang-urang geus kena Batara Rama kecek musuh ti meureun urang teh ngabelaan rahwana. Cing inget di. Cek katerangan inna mal amalu biniat. Sagala amal-amalan kumaniat. Ari akang sanajan urang niatna ngabela jeung bangsa tapi pancek batur, ih ulah nempuk pamanang batur, ulah hayang dipandang ku jelema adi mah. Sabab lamun dipandang ku jelema masuk kecewa, tapi dina hate adi cerek deleg teu aya di pangeran sarian ti Allah. La ilaha illallah. Ka Allah mangaranana ulah ka jelema. Tadi ge kum amal-amalan teh kumaniat. Ulah hayang dipuji ku batur, ulah mung dihina ku batur, da puji jeung hina teh eta teh perkara nu datang ka urang nyata supaya ieu hate tetep mayeng ka numur beng alam. Pangeran mun teuna ka jelema teh gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan kareduan mantenna. Ayeuna jeung tibatan urang ayeuna mati konyol di dieu. Dina penjara bari jeung teu puguh ujung urutna. Mending ngabela nagara jeung bangsa urang. Aya mangpaatna ngocorkeun getih demi nagara demi bangsa. Ulah nyokot ulah hayang dipuji ku batur. Urusan ibadah mah niatan tina hate nyata rek ngabela nagara jeung bangsa luyu jeung kolot urang nyata Kangjeng Rama Suwargi Arya Kumbakarna. Apan ini teh ka medan perang teh lain ngabela kasarakahanna si Uwa. Lain ngabela kamurkaan si Uwa tapi tegas rek ngabela nagara jeung bangsa. Sok jeung tibatan urang paeh konyol di dieu. Mending ini cek akang madi. Bayangkeun ku adi.
Nya tapi Kang, ulah tapi-tapi. Tinga perjuangan Kangjeng Rama nepi ka bararuntung sadayana, masih kene ngagedur ka sumengetanana. Eta teh ngabela lemah cai. Sanajan salirana parantos jiga baligo, panangan buntung, sampean rampung buntung, masih kene ngagedur ka sumengetanana. Nya Kang nya. Nya. Sok jeung tibatan urang paeh di dieu teh kana haon. Mending cek Akang mangabela nagara jeung bangsakeun ulah ditingali si uana. Urang tuluykeun tapak lacak karuhun urang nyaeta Kangjeng Rama Suwargi. Lain rek ngabela kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa, tapi rek ngabela nagara jeung bangsa anu kiwar diancam kaancuran. Ya, Ki Adi. Sacara hakikat mah urang teh lamun ngilu perang itu ngalawan kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa. Ngalawan urang teh. Ngalawan kabiadaban jeung kasarakahanana si Uwa sabab naon? Moal aya hasep lamun eueuh seuneuh. Tah ieu gara-gara kabiadabanana nepi ka nagara awut-awutan. Sarua we urang jeung ngalawan si Uwa. Oh kitu Kang. Heeh. Nyanya Kang jeung dibatan urang paeh di dieu di hakangan beurit. Hese dahar, hese naon-naon. Heeh. Ayeuna mah urang milu perang. Jadi Kang upami kitu mah bener di. Leres, sok. Jadi Kang, bener. Sumuhun Kang, casuladi. Ah, eta. Jadi kitu mah. Lir bendra. Iye ge. Barang mujahin palwesana. Ieu sayung srana anu kautus Prabu Rahwana. Bade naroskeun kersa henteuna ieu dua murang kali kumbakarna pada perang. Pangapunten. Ye, Syahadi. Pangapunten ye kaula ye. Dulu itu Adi anyir. Ye jelema penjilat ka dieu Kang tuh. Jelema leletak ka dieu tuh. Eh, ula-ula kitu ka batur teh. Geuleuh aing mah ka si eta teh. Kang. Walai orang tasi tete luar lewar kemana wae? Orai berkepala dua tete Kang. Datang ni datang ngademan. Datang ni datang ngademan. Ewuk mangkulingan rana. Pangapunten ye kaula, sayung srana kautus ku Prabu Rahwana ka dieu. Oh, diutus ku si Uwa. Leres. Di cicing. Ia boteng budayut kia mana oi? Ngahakan duit korupsi koplok. Babay. Si penjilat ke di cicing Kang. Pangecut sia teh. Labina-bina teuing. Benghar kupamere anyen ginding kupamuji. Labina-bina teuing jadi apalatur nagara teh didinya teh jadi penasihat raja euy. Lamun didinya jadi penasihat raja maneh kudu ngomong salah ku salahna bener ku benerna. Hideung ku hideungna beureum ceuk beureumna ngadek saplekna nila saplasna. Sia mah agama teh dipake kedok koplok. Igig santri legeg-legeg di pasantren. Tapi harapun raja teu wanis yang ngarungalkeun hukum anu saujratna. Ngakan duit rakyat sia. Hayang kapake ku raja nepi ka ngahalalkeun segala rupa cara.
tenyaho duit negara, tenyaho duit rakyat, dilag-lag ku siap marokana moal malag dina tikoro. Labina-bina teuing jadi pamimpin teh si lain. Jadi apalatur negara teh ngetingali ayeuna rakyat katalang sarak gara-gara sia, gara-gara ulahna uah aing. Ku sia diantep, ngadon dipuji-puji. Ngadon diantar, ngadon diagung-agung kesalahan si uah teh. Didinya teh jeung si uah teh dilir ibarat supir jeung kenek. Lamun supir oleng bejaan ku ente, bro. Daraya tuh katalang sara mah koplok. Leheng keneh ti soledad tukang channel rugi ukur pribadina, tapi lamun ti soledad lampahna pamimpin rakyat anu teu paes teu meuleum ka babawa. Teu cerak keur hayangna sia ka rakyat teh. Saat can dipilih jadi aparatur nagara mah deukeut babatok sia ka rakyat teh. Dina mangsa kampanye medae kulin ka kampung-kampung ente teh euy. Tebar pesona ka rakyat teh aing geus ngajedog jadi pamimpin ngadon ngahianat ka rakyat. Mana janji maneh? Aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah, tapi geus ngajedog jadi pamimpin teh aling saka rakyat. Ngadon ngabela golongan, ngadon ngabela si uwa. Koplok sia. Mikir goblok. Tingali rakyat. Da sia teh digaji teh sabenerna ku rakyat, maneh teh digaji ku rakyat, dijenengkeun ku rakyat, diangkat harkat darajat ku rakyat, tapi karena rakyat sia kitu. Ulang tarima ka rakyat kitu patut goblok. Tos digerekeun mah Kang da terepahi aing mah. Panungtungan aing hayang budal ye. Kabina-bina teuing. Presiden yang wakil presiden luhur mana siapa pangkatna? Luhur presiden. Luhur presiden. Iya. Gubernur yang wakil gubernur. Luhur gubernur. Bupati yang wakil bupati. Luhur bupati. Rakyat yang wakil rakyat luhur mana? Luhur rakyat tuh goblok luhur rakyat. Cuma tak ulah gede babat tau hadapan rakyat teh sia teh. Kabina-bina teuing tos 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 cicing Kang tuman. Cenah kahartieun ta si koplok teh. Penjilat teh jelema teh ye. Kabina-bina teuing. Ningali alengka awut-awutan gara-gara si uah. Ha? Sae mangga nuhun nuhun. Mangga, mangga. Parantos. Ngeus goblok. Entos di parantos Kang, nu penting geus bucat teh bisul aing geu. Kabina-bina teuing aing. Ieu jelema penjilat teh ieu ye. Kabina-bina teuing. Bade naon ieu teh sayung slana ka dieu. Abdi teh ka dieu teh kautus ku Prabu Rahwana. Nya eta bade masihan amnesti kanggo salira. Mere ampunan leres. Aya syaratna tangtos. Naon syaratna? Teu aya deui syaratna teh salira nyaeta kedah ngiring perang. Percaya di. Pasti ieu teh pasti. Wartoskeun ka uwa anu ngaran Aswani Kumba sareng pun adik Kumba Aswani poe ieu. Jam ieu, menit ieu, detik ieu, kaula sanggup ngilu perang. Tagni. Ngan aing kapang peranganana cucut. Tahan adi. Ngau Kang. Aing pang niatan ulah diomongkeun batal. Kena pangeran mamaha uninga. Ulah disebutkeun ku tadi kade di. Naon maksana aing init kapang perangan hayang dahar heula. Tah eta mah teu naon. Eta mah cocok. Eta mah cocok da Kang ge lapar teh di. Heeh. Aya tanah
Saya mangga ku kaula bakal dirugikeun. Jadi salira bade ngiring perang, ngilu perang aing hayang nyaho. Mangga hatur nuhun. Init, mangga. Kang di asya bocat bisul adi Kang unek adi geus kaluar ka eta mangkeluk ta eta mangkeluk penjilat teh Kang nya da moal didenge paduli teuing nu penting mah geus kadengeun we rek didenge rek henteu nu penting geus kaluar tina sungut adi hayu di ayeuna urang ilu perang hayu Kang hayang nyaho bebeakan aing poe na yeuh.